kopi merah kopi gimana ngopi deh. Hayang kopi atuh. Ya, ya kopi ya. Urang kopi teh kudu dibeli tak? Nah, kudu dibeli. Di mana Malina? Warung. Nya mana duit teh ka dia? Iya we ya. Ya, ya kopi ya. Kue embung, barang makan hayam, bulu hayam, gawe tuh, setan. Wah. Ngomong wae, cewes. Ngeceles dah emang hoor na. Oh. Asa setan. Salah kita ngagulir weh hee cek aing mana yang pegawean atunya neangan-neangan naon gitu ai di omong akang geram yang pegawean atuh lah cicing wae ai dahar hayang maroko hayang ai teh digawe mung mun mana datang maroko hayang dahar hayang ene yang pegawean mung doa aku kira mikir tanggung jawab laki teteh maraban anak majikan teh ngajedok weh hees weh nggak diukang kanyu weh kesel yo hayang bahar jeng jengko marukannya jengko teh murah meren ah jengko teh kemana hei mahakan mana ona tuh kok tingkah mentah golosor duit mah kerbalanya teh tuh kan hayang teh adanya laki kegeber mah batur mah, kamu kas batur merenang liburan weekend jalan-jalan shopping ya mah boro-boro aduh gitu mah ngomong katel ngomong etak kompor ini weh ya pisan hirup teh ih tuh tempo gerak tangga urang mah urang sok gak mau ngomong kena kasalaki tuh tempo gerak kan katanya orang mah meli anu iya mah boro-boro ayo jawab deh cek mana enak deh keengke sabar sabar wae rek iraha bogana atuh sabar wae mah ayo tuh usaha-usaha mah batur mah drink kali tuh dari kulkas balik ke imam makat doi dari lomari datang deh ini runcuk mas kalau hurun tuh weh irungnya dekat kantinya. Nah, ayo orang datang ke toko emas. Ajua. Ampun. Ada orang teh lain panasan ngali batur sagala aya sagala boga teh lain. Mun urang teh rek geraha ati geura batur, lain panas lain. Mun geraha urang teh geura batur. Ih, lalu. Ieu kene geus kulalu. Lain panasan lain, masuk ngiri ngungkul hati. Kira orang tuh juga batur. Eh, batur juga orang. Lain panasan, ngungkul paralun. Ih, sok atau ningali batur segala ayak teh. Ayak injemen. Ya gerak asal laki, aing mah. Ini hayang ngomong gak kena banget mah. Kecik orang mah ya, pegawaian teh udah loba. Sabenar lama loba pegawaian teh. Arek ngoret di lembur mah he. Arek ngoret, arek macul, disirek nyetak batako, disirek ngoret kebon batur. Asal urang baik ikhtiar ge pasti aya jalana. Ieu mah ayeuna teh kahayang loba ari usaha embung nyarek iraha bogana atuh. Cik urang mah ikhtiar atuh da kawajiban maneh lalaki. Ya coba lamun paling dikasebelkeun mah ku kami ieu nya. Udang sare cerita nanti ke dapur lagi di nih ayah kopi neng pisang goreng neng sagu gus asak can neng siapa yang duit.
ngajagen gitu ka domba aing. Keraku resiko ker dapur sepoe ukur 1000. Kacida piraku resiko ker dapur sepoe ukur 1000. Bari kudu aya sate. Nanti tadi pindang bandeng kali lipat. Mikir atuh, mikir atuh. Kanyut peot ngagole bede. Sok nyewa duit 1000 kudu aya sate, kudu aya pinang, segala rupa kudu aya. Pada rariye kena hulu, mani ngarujak. Nah, ngarujak. Ngarujak, karek mah ngarujak. Ngarujak. Ayo, ngarujak. Oh, coel nana make naon ya. Kira aku jeng jengkol mah dicoel. Batur mah ngarujak teh jeung bonteng. Ojong nanti ngarana teh. Ojong buah bangkuang nu karitu aing mah eueuh jeung jengkol ge bae jalan lah. Jeung jengkol we. Eueuh coy leuna ge. Ae we ah. Ah, jeung jengkol mantap teh bae teu nanaon lah. Pada eueuh nanaon ah. Karuas ger ieu. Ya. Ya. Ngopi atuh. Kebiasaan kan. Naon? Ngopi. Ngopi, kebiasaan udang sare sok langsung mata kopi. Mana atuh keur meuli kopina? Barang dahar atuh tuh. Barang dahar barang ieu. Usaha gerah juga batur usaha. Ngopi hayang, barang dahar hayang. Nah, pagawean embung. Hees wae. Lain hese, didinya mah dari kumaha teh hese kagawe na ge hees wae, tenangkat-nangkat. Geus bugada ngarona. Kita kudang wayah kieu ge. Ngaronda, ngaronda, ngaronda mah batur saminggu sakali. Da di jadwal. Ieu mah unggah peuting ngaronda teh. Ngomong wae atuh ganeng era ku tatangga Ongkoh era tapi nanti ngarti-ngarti si omongan ngapa ini. Mas awal nanaon ta hakanan jengkol ta jeng sambal ta. Hei ayah we sarua seger. Kopi di mana kopi? Oh. Ayah ngopi atuh cek. Kopi minta kopi hiji mah ayah ngopi eh. Kopi kopi. Ayah kopi atuh. Ya ya kopi ya. Berat. Kopi, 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 teh kudu dibeli tak? Aku dibeli. Di mana Malina? Warung. Nyaho mana duit ka dia? Iya we, iya. Iya, iya, iya. Iya. Kopi ya? Nani. Ya, kopi ya? Karena kena minta kudu dibeli. Nengawan tuh sok hayang. Ngenah-nah hungkul. Barang gawe embung, barang makan hayam, bu hayam. Gawe tuh. Setan. Setan. Ngomong wae cuas. Ngomong cuas, ngomong cuas lah emang bohong na. Ya si setan. Ayo, Rita. Ini beli kunci, bukan ini hanya jengkol cuman. Saya kok di goblokan, goblokan. Setanan. Tengkurak. Siapa? Si omongin sih salah kita kudu diwerjet ku aing. Ya. Hese. Alin hese di dinya mah keblur kue hees wae. Lu minta kopi ge kudu ribut. Nyerek teh ribut kumaha da duitna eueuh keur meuli kopina. Ieu uyah batu datang. Aing deukeun mun balik sakumaha meuli pantoan ku aing. Cor we, PHS di luar jeung eta ta jeung domba. Tah, asa laki. Tah, ka para salaki. Kalau tanggung jawab kan jadi anak pemajikan teh. Lain hayang ngukuh. Yeuh, sabar mama pagawean teh aya.
emang lagi kerhese dengan pegawai yang teh usaha teh hese. Tapi nah ieu dihitiara mah piraku teh teuing atuh. Da piraku ku Gusti Allah ge tadi bukakeun jalan keur usaha. Ayeuna daek ikhtiar mah sok ikhtiar. Ame senang anak pamajikan teh. Pamajikan mah bisa koran sampai 10.000 oke alhamdulillah. Syukur bisa dahar. Sepoe mah. Tapi merena na inu can boga anak mah bermahi nya. Apa kalau bejejejeh lah gitu. Pokona mah ka para caroge ulah jiga Kang Enyo hayang na hees sungkul nyatu hungkul, ngopi hungkul, ngumpul. Ngobrol gue. Si setan tatak. Oh. Marowok. Ya mah ngarowok wae setan. Ame. Ya ngagawe urang mah. Anjing. Saudi. Jing. Atau Maya. Jing. Dubai. Jing. Atau Taiwan. Jing. Ke Jepang orang mah bisa ngomong. Orang bisa. Apa super apa? Wah. Ngomong wae. Nek, ngomong wae cerita nah, gitu lah ya. Buat semuanya, Kang Gosen deh. Kasih semangat 2021. Lebih semangat lagi orang bebarengan, hayu orang dengan gawe. Orang usahakan menjadi keluarga supaya bahagianya ulah ngeluh ngomong wae ngerokok wae ganeng urang rek kabur hirup pokona mah kasadayana sing sarehat panjang yuswa seueur rezekina barokah rezekina barokah hirupna kahidupanna rumah tanggana pokona mah sing sarehat panjang yuswa barokah rezeki tu balikan deui we ah terus teh sing aya dina panang tayungan Allah Subhanahu wa taala berkurang suatu pokoknya mau ulah hilap, tonton terus Enyo Channel, akan ada giveaway-giveaway yang lain ya. Terus jangan lupa mampir juga kepada Bunda Enyo, terus order dokternya ya, Cirendan, oke? Terima kasih buat semuanya, wassalam.